Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nyurang sida ke pasar tradisional salah sahijina pasar Kiara Condong Kota Bandung pada Salasa isuk-isuk 28 Maret 2020 tilu. Hasil tina eta sidak teh Ridwan Kamil nyindakeun meh 70% harga kabutuh pokok di pasar Kiara Condong naraek. Katolijeng pamerdih Menteri Dalam Negeri Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nyorang survei langsung ke pasar tradisional salah sahijina pasar Kiara Condong Kota Bandung pada Salasa isuk-isuk 28 Maret 2020 tilu. Dinamprona Ridwan Kamil nangenan meh 70% harga kabutuh pokok kawas beas, sayur, cabe, daging, sapi, tepi ka lauk naraek. Dirina ge ngapresiasi stabilna harga minyak goreng anu niti 14.000 sakilo. Dirina nyindekeun naekna harga teh masih katitih wajar. Upama geus teu wajar, pihakna bakal nyorang operasi pasar, program pangan murah tur tamere subsidi transportasi. Dirina ge merdih masyarakat sangkan ulah leuwang lantaran pihakna bakal salawasna nyindekeun keamanan suplai sarta naekna harga dina wates wajar. Menindaklanjuti arahan Pak Mendagri, kita turun ke lapangan memonitor. Dan tadi kesimpulannya 70% naik, ya. Beras naik, cabai naik, daging sapi naik, sayuran naik, ikan naik. Ada juga yang turun. Yang turun antara lain daging ayam, kalau di sini turun, beberapa produk juga turun. Kita akan monitor per hari ini yang naik masih relatif wajar, ya. Ridwan Kamil nandaskeun pihakna ngancokeun waragad 10 miliar keur prak-prakan operasi pasar upama kudu dilakonan di sawatara lelewak anu hargana kawilangajaul. Budi Hartati, Bandung TV.